Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Rabbana ighfir yassir taqwahdina farri mu'allif ya Rabbana. Allahumma arhamna bil Qur'an wa 'allimna at-ta'wil wa faqihna fid-din warzuqna fahma wa 'amalan wa maghfiratan wa ridwan wa thawaban wa jannah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aradallahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa ijtinabal ma'asi fardhan lillahi ta'ala. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Al-Fatihah. Amin. Bismillah. Kamari teh kepas naon? Para nabinya. Kautamian nabi begitu. Tentang makhluk nu paling utami teh secara mutlak saha Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wal anbiya yalunahu fil fadli. Kemudian para nabi itu mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil fadli dina kautamian. Wa ba'dahu malaikah dzil fadli. Setelah para nabi baru kemudian saha malaikat. Nah iya termasuk perkara nu kedah diitikadi. Jadi di antawis nu kedah diitikadi teh naon? Di antawis nu kedah diitikadi teh kaayaan makhluk Allah nu paling mulia. Tapi lamun Allah mah dikaluarkeun tina ekuasi ya, maksudna Allah mah tos kedah dibahas gitu. Teu pantes diidofatkeun. Jadi nu paling mulia kahiji Allah, nu ada disapertos kitu. Maka lamun kitu urang bakal bisi masuk karena itikad piramida saha itikadna falasifah. Jadi falasifah itu mereka gaduh itikad bahwa wujud itu mutarotab, aya tartibna wujud teh. Dia semakin sae kedudukanna, maka wujudna semakin sempurna. Eta maknana wujud itu musyakkak. Eta di saha? Di falasifah begitu. Enten aya piramidana. Eta nu paling titik, nu paling luhurna itu Tuhan, Allah begitu. Sahana peunana saha? Malaikat. Sahana pun malaikat saha? Malaikat deui, malaikat deui, malaikat deui. Kemudian nanti orang soleh. Tak urang teu masuk kana itikad seperti itu itikadnya salah. Itikadnya falasifah. Ari urang mah mengobrolkeun Allah terus tidak masuk ekuasi, terus teu aya teu dibandingkeun jeung Allah. Terus menyendiri Allah begitu. Tah, kayak ngobrolkeun makhluk Allah nu paling benar. Aya di puncak piramidana saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu siapa? Para nabi yang lain. Setelah itu siapa? Para malaikat. Wal anbiya shalawatullah wa salamu alaihim ajmain. Yajibu ayyu taqada anna martabatahum fil fadli ba'da martabati nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Dan para nabi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparing sholawat ka aran sadayana. Itu wajib diiktikadi bahwa martabat mereka itu di nuka utamian saatos martabatna para nabi, saatos martabatna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yalunahu ayat ba'unahu yatbi'unahu fil fadli. Nyata nutur ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina kautamian wal maziyah fil jumlah. Dina secara naon? Secara fil jumlah saja dulu, secara global heula. Secara global heula para nabi ieu nuturkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ma yushiru lahu qawluhu anifan wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdu fala yaridu anna alladziina yalunahu sallallahu alaihi wasallam fihi minhum innama hum ulul azmi wa yuhum minar rusul. Tah, kalau misalkan orang ngobrolkeun tafsirna atuh saha saatos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji teh nya urang ngobrolkeun ulul azmi teh. Ulul azmi teh orang-orang yang punya azam.
05 salam Muhammad berarti 4 tuh nya. Disebut ulul azmi ka bakal aya di dieu 8. Wabadu fala yaridu anna alladziina yalunahu sallallahu alaihi wasallam fihi minhum innamahum ulul azmi ghairuhu minar rusul. Nyata ulul azmi selain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di golongan para rasul. Tsumma yalihim baqiyatur rusul, kemudian nuturkeun aranjeunna saha rasul-rasul yang lain. Nah, karena karasulan ieu pan akhos lebih khusus daripada kenabian. Kemudian para nabi selain Nabi Muhammad selain para rasul anu disebutkeun. Wa qad ikhtulifa fi man yalihi sallallahu alaihi wasallam min ulil azmi alaihi salatu wasallam. Kemudian namun urang ngobrolkeun afrodna. Ya, rasul mana berarti di ulul azmi teh anu nuturkeun setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah aya khilaf. Tah, begitu. Aya khilaf. Jantan lamun dina jalmi nu paling utami, meskipun makhluk nu paling utama, meskipun aya khilaf, tapi khilafna teu mu'tabar. Ya, khilafnya tidak dilihat begitu. Ayat itu menyebutkan malaikat itu lebih mulia daripada para rasul. Ayat. Malahan mah mun ngobrolkeun nu kahiji anu nyebutkeun Jibril. Dengan alasan dalilnya. Dengan alasan Jibril ini anu ngajarkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ditolak. Tidak selamanya murid itu lebih rendah daripada gurunya begitu. Kesalahan oke. Namun urang ninggal bahwa Jibril memang mengajarkeun ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi terjadi mutlak. Bahwa Jibril itu lebih mulia daripada Rasulullah SAW. Maka ditinggal dina dalilna itu diantawisna ari para malaikat mah henteu kenging pahala dina naon anu diingat ku aranjeunna itu para malaikat para nabi. Nah setelah Nabi Muhammad saha aya khilaf. Lah khilafna ieu mu'tabar, maksudna bukan mu'tabar diakui gitu. Ya khilafna diakui. Fakila sayyiduna Nuh alaihi salatu wasalam bitul yang ibadatihi wa mujahadatihi. Aya nu nyarios satos Nabi Muhammad saha Nabi Nuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Anu nyebutkeun eta teh saha? Nabi Nuh. Dengan alasan apa? Dengan alasan Nabi Nuh ieu ibadahna nu paling lama. Karena memang yuswana ge di antara nu paling lama, sabaraha tahun? Hampir 1400 tuh. Hampir 1000 tahun lebih. Lamun Nabi Adam kan 1000 tahun ya. Lamun Nabi Nuh tuh anu nyebutkeun dugikeun ka 1400. Nah, jadi lamun Nabi Nuh ieu hirupna di zaman Rasul lain aya keneh. Aya keneh 1400 tahun. Panjang. Nah, karena pan ibadahnya lama begitu. Maka setelah Nabi Muhammad pasti nuturkeun Nabi Nuh. Tapi kesadana sepakat aya oge nyebutkeun eta teh Nabi Ibrahim. Kenapa? Li ziyadati tawakkulihi wa minanihi. Karena kelebihan dina tawakalna sareng kelebihan dina tumakninahna eta Nabi Ibrahim. Cobianana kan luar biasa. Di warang mencit anakna Nabi Ibrahim. Ari cek urang apa? Di warang dipencit saha? Nabi Ismail kan. Namun cek Yahudi di warang dipencit Nabi Ishak. Nah ini pada Yahudi dan itu pun aya sugan abdi teh eta teh tipe Yahudi hukum sebenarnya memang aya khilaf. Ya aya khilaf nu diriwayatkeun ku Imam Al-Bukhari mutawaffat begitu. Bahwa lebih di warang dipencit teh Nabi Ishak. Nya ala kulli halin ari urang mah ninggalkeun hadis. Ya, Rasulullah SAW akhirnya nyebutkan bahwa saya itu adalah cucu dari dua orang yang disuruh disembelih. Karena Sidna Abdullah ramana Rasulullah itu pun sami di warang kangge dipencit di payun waktu wasnoda. Nah, waktu mundi teh kan? Waktu mundi. Tapi kalau Sidna Abdullah itu keluar ramana Ali beun tuh. Kemarin budak sakit kasep tadi. Kecil. Akhirnya kalau orang itu sampai ke 10 kali. Nah, eta Nabi Ibrahim. Nu katilu Nabi Musa. Kenapa? Dikaunihi kalimah Allah Ta'ala. Karena alasan teh pan anu mukalamah sareng Allah langsung Nabi Musa. Nah, Nabi Musa lah yang paling mulia setelah Nabi Muhammad SAW. Wa qila sayyiduna Isa alaihi salatu wasallam dikaunihi ruhullah ta'ala wa safiyah. Oke, ini dibatkan saat Nabi Muhammad SAW itu Nabi Isa Nabi Nuh alaihissalam. Inilah khilafnya itu. Orang pun pada ditahqiq, Ustaz tahqiq. Saya bukan muhaqqiq. Jangan ayah khilaf begitu aja.
aya hilaf kan lamun dina singkatan empat ulul azmi itu sok disingkat dikit. Nah setelah Nabi Muhammad itu ya Nabi Ibrahim ya, eta mah waalaikumsalam warahmatullahi. Eta mah dalilnya singkatan. Singkatan bisa jadi dalil tuh. Bisa. Singkatan kok jadi dalil. Ruhullah. Disebut ruhullah gitu. Ya, kadang bukan ruhullah itu bukan ruhna Allah ya. Ya ruhna Allah dalam pengertian pas dibahas kurang lah itu sanes Allah ya ruh rasul dengan jibril Nabi Isa bukan. Ya, tapi di layak disebut ruhullah. Betul kemarin kalau sama Nabi Isa di sini ruhullah. Coba mohon nah khusus di Nabi Isa begitu. Pan urang kayak ruhullah sami orang gitu. Lain orang ruhullah lagi. Ruhullah orangnya sama. Orang lain ruhullah. Cuman kan jadi aku ruhullah. Ya bener kagum-kagum kan orangnya ruhullah sama. Ya. Cuman eta naon namina teh Nabi Isa mah ku Allah diitlak disebat begitu. Disebat ruhullah. Kenapa? Hah? Ya, lamun secara roh itunya terlewat tapi ada memang. Cuman bukan itu kamari, itu kan gila kan. Maksudnya teh lamun gitu kan gara-gara dengan bapak begitu. Jadi itu umum. Cara lahirnya itu umum, nalika cara lahir itu umum maksudnya dengan bapak. Karena lahirnya dengan bapak atau kumaha kapungkurna waktu kan ruh-ruhnya kan disimpan di Nabi Adam begitu. Nah, Nabi Isa mah khusus untuk disimpan di Nabi Adam. Cuma disebut ruhullah karena lahirnya itu umum. Apaan? Waladhi qala wa al-hafiz Ibnu Hajar rahimahullah warada anna Ibrahim khairul bariyah khussa minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bil ijma'. Ayakunu afdhalu min Musa wa Isa wa Nuhin alaihi salatu wasallam. Lamun aja kayak misalkan nyebatkeun Al-Hafiz Ibnu Hajar, lamun disebut Al-Hafiz Ibnu Hajar berarti Ibnu Hajar sekolahan gitu. Karena Ibnu Hajar Al-Haytami, namun Ibnu Hajar Al-Haytami itu ahli fakih, terkenalnya fakih. Namun Ibnu Hajar Al-Asqalani terkenalnya hadis. Al-Hafiz itu dia gelar bagi menghafal hadis, hufaz. Ayeuna mah geus turun hafal Quran disebut Al-Hafiz, enak banget. Coba ya, hafal hadis itu untuk lepas itu jarang nanggung, 500.000 itu 100.000 teh. Baru layak disebut Al-Hafiz. Tah, lamun anjeun ke maca Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah nyebatkeun bahwa Nabi Ibrahim itu adalah manusia yang paling utama. Nah, jadi nyebatkeun seperti itu. Nabi Ibrahim adalah manusia yang paling utama. Eta ditakwil dikhususkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi lamun ngobrolkeun makhluk nu paling utama, ya sudah Nabi Muhammad keluarga teh ekuasi nu dicana-cana. Begitu. Nah, gitu deui. Jadi keluarga geus tong diobrol-obrol kan geus ngomong. Nabi Ibrahim kahiji gitu. Bahkan Nabi Ibrahim kahiji, ya kahiji teh ya gitu. Ya, maka Nabi Ibrahim kahiji dikhususkeun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masalah tos tong dibahas. Maka lamun itu mah utama daripada Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh dan selainnya. Fatalah satu pada Ibrahim afdalu min sairil anbiya wa rasul. Maka nutilu setelah Nabi Ibrahim setelah diselatkeun ku Ibnu Hajar itu setelahnya siapa? Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Iyalah nu kaluar kayak jadi istilah mimin Muhammad, Ibrahim, Isa, Nuh. Si orang kalau nanti Ibnu Hajar. Ya susunan eta lah, susunan 05. Susunan 05. Wa qala walam akib ala naqli ayyuhum afdal walladhi yanqadihu fi nafsi tafdilu Musa thumma Isa thumma Nuh alaihi wassalatu wassalam. Walau dhahaba dahibun ilal waqti an ta'yinil fadil wal mafdul minhum ba'da nabiyina alaihi salatu wasallam ajmain lam yab'ad minas shawab. Tapi lamun sahur musannif surah abdi macam Nabi Musa juga terus saat tos waladi yang qadihu nafsi ya.
Nabi Musa, kemudian Nabi Isa, kemudian Nabi Nuh. Ya miminta tadi lah, jantan Nabi Musa setelah Nabi Ibrahim. Tangke ti dia bakal keluar kisah Mi'raj. Nabi Muhammad SAW teman-teman sareng pan di langit ketujuh itu tepangnya sareng Nabi Ibrahim pan masyhur begitu. Nah, cuman aya oge ulama nu nyebatkeun di langit ketujuh itu Nabi Musa, di langit ke-6 Nabi Ibrahim. Cuman namun jumhur nyebatkeunna ya Nabi Ibrahim. Malihan mah dina salat pan kurang dibacanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Kultu wa cuman lamun jalmi ayeuna moal ngabahas ta'yinna saha nya moal jauh tina bener tah sudah enggak usah dibahas juga tak jadi masalah. Ta'yin afdolna tapi setelah Nabi Muhammad SAW. Jadi keayaan Rasulullah SAW Nabi Muhammad bin Abdullah itu harus diyakini sebagai makhluk yang paling mulia. Tapi setelah etanya kayak masalah. Kultu wa ma qalahu al-hafidz Ibnu Hajar tasyarru lahu sharihan min salah. Fal wajibu itiqadu afdaliyatil afdal ala topi mawarada hikam mamamka al-hukmu bih imma bi qatilin aw dhanniyin qawiyyin. Nah, lagi lamun orang misalkan pada ngobrol ke keutamian dia memang kedah dongkap hukum begitu imma dengan qat'i atau dengan zon yang kuat. Sedangkan secara qat'i mungkin itu teu mata aya dalil anu nuduhkeun secara qat'i setelah Nabi Muhammad ini siapa. Tsumma in ta'ayyana lana bi nassi syari'il wajhul ladzi ja'alahu sababan li afdaliyatihi qul nabi wa ila amsakna tos wa ba'dahum. Setelah para nabi baru saha para malaikat. Ya ini anahu min haitsul jumlah yalunahu ala anbiya alaihi wassalatu wassalam. Jadi secara global para malaikat ieu nuturkeun para nabi. Ya, karena setelah Nabi Muhammad SAW kan ulul azmi, setelah itu rasul yang lain. Dan sama-sama di sisi Allah mah aya teh. Jadi namun secara informasi nu ka urang para nabi teh sadayana ayat 313 ayat 211 ayat 215. Eta teh sadayana aya rankingna. Aya rankingna. Dan semuanya ini ingin jadi ranking 1. Malah Nabi Ibrahim itu menginginkan makom mahmudna Nabi Muhammad SAW itu ingin Nabi Ibrahim itu. Ya cuman Allah dia dipasihkan lah Nabi Muhammad SAW Mustafa. Nah, para malaikat ia betulkan para nabi karena setelah para rasul itu sah para nabi. Fahum walau ghairu rusul afdal min ghairil anbiya minal bashar. Walau kan kalah yakni anal afdola ba'dal anbiya malaikat Allahi dzil fadli min haitsul jumlah yalun al anbiya alaihi wasallam fil fadli fahum walau ghairu rusulin afdalu min ghairil anbiya. Maka para malaikat itu meskipun mereka bukan rasul. Aya teh malaikat anu rasul. Aya malaikat rasul. Ya Jibril. Nah, itu rasul umatnya mung hiji. Ya, tapi teh hiji sih umatna malaikat Jibril itu nya para rasul ieu umatna malaikat Jibril. Ada malaikat Jibril umat Nabi Muhammad sih. Atau dibalik Nabi Muhammad itu umat malaikat Jibril. Atau malaikat Jibril umat Nabi Muhammad. Lamun urang ninggalna maksud umat di dieu teh anu aya di bawah namanya nu aya di bawah kekuasaan begitu. Dalam pengertian di bawah kekuasaan di bawah namanya ya malaikat Jibril itu umat Nabi Muhammad. Tapi dilihat dari segi bahwa mungkin Nabi Muhammad SAW di akhirat itu bakal nyenat panji seluruh makhluk. Begitu. Ya ditinggal tinu segi eta. Tapi lamun misalkan ditinggal tinu segi utusan ka nu diutusna nya Nabi Muhammad itu umat Nabi malaikat Jibril. Meninggal dirinya mah. Ya sakumaha kan min wajhin kitu nya tina segi nu kurang bisa dipaham. Ayeuna naon sih maksudna Nabi Muhammad itu urang teh umat Nabi Muhammad apa Nabi Muhammad dia sallallahu alaihi wasallam ka urang masih terang syariat pun gitu. Lamun urang konsisten cara berpikir seperti itu berarti Nabi Muhammad itu umatnya
malaikat Jibril. Tapi kan orang mutlakonnya, maksudnya di akhirat ge urang kan di bawah bendera Rasulullah begitu. Lah masalahnya Jibril ieu ke di akhirat di bawah bendera Nabi Muhammad, ieu masalah. Nah, mata terhadap beda. Berarti tetiasa disebatkeun malaikat Jibril itu mutlakon mengrupikeun anu jadi imam. Ya. Orang jadi umat saha Nabi Muhammad jadi umat itu tidak bisa mutlakon seperti itu. Kemudian mana tadi teh? Ayeuna masalahna para wali. Para wali ieu sareng para malaikat mulia ka di mana? Seperti Abu Bakar misalkan. Abu Bakar kan tidak sampai derajat Nabi kan. Ayeuna pan malaikat begini. Malaikat bertingkat-tingkat tuh. Aya pan malaikat anu damel teh nungguan pare. Ini malaikat pare. Malaikat nungguan pare, pan pare itu aya tangkalna aya biji teh. Tangkalna eta teh nungguan. Sikina ge aya nungguan. Lah kira-kira eta malaikat anu ngagantung kana siki pare jeung Abu Bakar mulia kana mana? Pan lamun mutlakon malaikat dia lebih mulia setelah para nabi begitu. Berarti malaikat ini lebih mulia daripada Abu Bakar kan? Nah maka di dia mah disebutkeun heula ieu tinggalnya. Ustaz kok ieu dibahas sih? Bahas ieu penting. Jadi lamun kadang-kadang ilmuna kok aja can karaos pentingna. Kadang-kadang can karaos, tapi nalika masuk ke kana pembahasan juga abdi tos maca buku-buku Yahudi begitu sih. Terus baca buku-buku Nasrani. Isi mana yang kita penting dibahas. Penting kita dibahas. Karena ayat itu merupakan pola pikir manusia terus kebiasaan supaya tinggal di sana lalu mulia. Seperti Abu Bakar misalkan. Fahum walau ghairu rusulin afdalu min ghairil anbiya minal bashar walau kanu auliya. Sanajan manusia ieu wali seperti Abu Bakar dan seperti Sayyidina Umar. Fala yunafi anna alladhi yalihim fihi minhum ala tafsili innama hum ru'asa'uhum kajibril. Tapi lamun kitunya pan urang asa kumaha pirakunya malaikat anu nungguan pare hiji tah. Eta lebih mulia daripada Abu Bakar pan asa nabi asa teh nakeunnya. Maka bisa jadi nu dimaksud teh ru'asana. Pemimpin para malaikat. Jadi setelah pemimpin para malaikat baru 10 gitu. Nyanu urang terang 10 ya. Tapi kan langsung dirinya sama-sama. Ngan urang terang lah gitu. Tah uru asare mata bahasana teh pemimpin-pemimpinna malaikat. Itu setelah para nabi pemimpinna para malaikat. Setelah pemimpinna para malaikat bisa jadi para wali langkung. Jenderal-jenderal heula mungkin. Lah jenderal-jenderal heula. Jadi lamun misalkan ngobrol ke Nabi Muhammad SAW, salam Jibril tuh mulia mana? Menyebutkan Nabi Muhammad pan Nabi itu 124 ribunya. Pan Nabi nu ranking 124 ribu. Itu ranking terakhir. Yang malaikat Jibril itu mulia mana? Nah, Nabi ini dia mah. Yang Nabi itu paling akhir sekalipun. Nabi ia lebih mulia daripada malaikat Jibril. Nukia dina teologi Yunani kapupur teu aya. Jadi maksudnya kumapan aing mah dongeng ya bohong lah. Jadi jika saha misalkan jika Hercules lain aku Hercules ya. Wafat. Hercules itu kan kawinan naon? Kawinan dewa jeung jelema tuh. Dongeng. Ya, kawinan dewa jeung jelema. Kalau Hercules ini kan berarti jadi setengah manusia kan. Jadi setengah manusia, setengah dewa. Ayat divine gitu, ayat kesucianan si Hercules. Oh, manusia setengah dewa. Manusia setengah dewa. Ya lagu Iwan Fals ya itu. Ya lagu Iwan Fals jadi manusia setengah dewa. Lah iya sadewa-dewana Hercules moal bisa ngelehkeun dewa paling handap, moal bisa cek manehna begitu. Jadi lo misalkan dewa paling handap teh dewa naon? Ya tadi teh cek urang mah, dewa teh dewa naon? Dewa pare. Si pare teh ieu aya nu ieu deui. Lajeng Hercules muliakeun si dewa pare eta. Pada aya teh dewa disebutna dewa gunung itu dewa Sri, ayahnya dewa Sri kan. Dan
Oh eta tadi bongkar. Kan dia beda. Chemistry. Ada chemistry. Penjaga pagi. Penjaga pagi. Nah itu dewa-dewa. Ya kan ngarang ya. Mereka itu ngarang. Cuma ya kurang ditinggal berarti pola pikirnya aya. Pola pikir takdir ngamuliakeun naon? Makhluk itu di mana ke mana susunan aja. Dan si naon namanya teh si Hercules itu tidak akan sampai meskipun kamu dewa yang paling rendah. Nah, urang makan di Pasian Terang dia ya kan. Yang paling utama deh setelah para nabi, para malaikat. Berarti nabi yang paling rendah ya nu terakhir lah gitu nya. Nabi nu urutan terakhir di malaikat Jibril luhur keneh nabi begitu. Nah cuman lamun sareng para wali meskipun wali raja nya eta saha? Sidna Abu Bakar. Kan bisa aja usah Abdul Qadir. Ada si Abdul Qadir itu sahana Abu Bakar. Sultanul Aulia, Sultanul Aulia di lemurna begitu. Udah sampai ke derajat Sidna Abu Bakar. Sidna Abu Bakar itu sultan para wali. Lah itu mau sampai ke derajat malaikat tapi pamimpinna begitu. Nah, lamun dibandingkeun jeung malaikat anu nungguan pare hiji mah yaitu mulia kene sa Sidna Abu Bakar. Dibandingkan sareng gegede-gegedena misalnya. Nah, dibandingkan sareng gegede-gegedena, nah itu gegedena ini langkung daripada para wali. Sampai sareng nabi terakhir, sareng nabi langking terakhir. Iya, saat teh. Bakar. Atuh tepi, kaselang laku malaikat. Ya, kaselang laku jenderal malaikat. Nabi paling terakhir lah baru Jibril. Baru Jibril. Setelah Jibril kan, ya Mikail, Israfil, nganu ililan ras apa katanya. Nah, itu kan jenderal-jenderal itu. Jenderal-jenderal malaikat. Nah, setelah itu baru para wali. Wali nu besar-besar begitu. Kan aya wali kampung kan. Ya wali kampung juga ada yang malaikat anu naon ngajaga para juga muliakeun malaikat anu ngajaga para nah. Sebab wali itu kan derajatnya beuki dia beuki turun. Ya. Beuki turun. Mun urang misalkan ngobrolkeun gausna zaman sahabat kan Sidna Abu Bakar kan. Nah, sakelas Abu Bakar. Lah Abu Bakar wafat kan sakelas Umar. Nah, ini Umar sama Abu Bakar tuh jago mana? Jago Abu Bakar, Bang. Jago. Berarti kan tiap kurun berkurang. Mata tau heran aya wali laju Naruto. Aya wali laju Naruto tau heran aya mah turun-turun atuh. Ya, terus wali itu derajatnya turun terus. Misal Rasul kan upami zaman Nabi aya kemudian Abu Bakar atau sahabat Abu Bakar jangan bisa level Nabi gitu kan. Ya. Abu Bakar pun bahasa gitu. Makanya kan nuduhkeun ka aya Nabi deui. Ada orang meninggal seperti itu. Terus orang kepan ari masalah saha nu paling utami ieu pan dia ijtihadi pan sallallahu. Eta ijtihadi terapi qot'i. Ijtihadi pan. Jadi kita melihat begitu. Lah terus ke Sayyidina Abu Bakar itu moal matak nolak lamun disebutkan Umar lebih mulia daripada Abu Bakar, moal nolak Abu Bakar ini. Hanya mangga kembalinya baca. Saya Abu Bakar paling kan begitu nya. Cuman kan urang nu ninggal ya. Ijtihadi, mata kan menyebutkan Sayyidina Ali lebih mulia daripada Abu Bakar. Ya nyemangga wae lah. Cuman kan bukan ahlus sunnah gitu. Ari ngobrolkeun ahlus sunnah mah mun urang ieu tinggal panjang. Ieu tema sentral. Ada sentral tempat cari Aldi. Nah, iya tema sentral ini. Iya tidak kita pikir dibahas deh. Dibahas. Bahas nasulam atau apa? Nasulamnya nasulam taufik. Tapi dina ieu na di nununa dina hasyah. Aya kan? Dina syarahna. Syarah sulam taufik aya tuh. Dina nununa kasih batu saja ya. Nah, kasih batu saja aya. Inti kuat jawinu saha paling Ahlussunnah wal Jamaah mah ittafaqu, mereka itu bersepakat. Baru nomor ini Sidna Abu Bakar. Begitu. Ini tema ayat. Dhahaba ilaihi jumhur ashabina al-asy'ariyah khilafan lil Mu'tazilah.
Kunaon saja orang begini aja. Sehat. Ya satu rame euy. Nah, balik lagi dulu. Oh, terlalu lama libur. Khilafan lil Mu'tazilati wal Qadhi wa Abi Abdillah al-Khulaimi fi zamihim anal malaikat afdal minal anbiya. Beda jeung jumhur, beda jeung Mu'tazilah, jeung Al-Qadhi Abdul Jabbar gitu nya. Jeung Abdullah bin Khulaimi anu nyebutkeunana bahwa para malaikat ini lebih mulia daripada para nabi. Namun Asy'ariyah, jumhur Asy'ariyah nyebutkeunana tadi ihtaja ashabuna bi mithli qouli ta'ala wa id qulna lil malaikati isjudu li adama amarahum bisujudi lahu takrimatan wa ta'ziman. Tah ayeuna pan urang ngobrolkeun dalil berarti khilafna aya. Terus teh khilafna mun ngobrolkeun khilaf urang butuh naon? Butuh dalil atau dalilan naon? La dalilna saha nu dititah sujud ka saha? Dalil naon? Juga suatu Baqarah wa id qulna lil malaikati isjudu li adama. Jeung nalika kami darios ke para malaikat sujudlah ada kabeh ka Adam. Jadi pan ieu sujudna sujud naon ya? Sujud malaikat ka Nabi Adam teh. Sujud naon? Sujud penghormatan, takrimatan wa ta'zimatan. La ibadatan bukan ibadah. Falau lam yakun Adam afdal minhu lama umiru bisujudillah. Lamun mah Nabi Adam ieu henteu langkung utami daripada para malaikat. Sedangkan malaikat dengan alif lam biasana lil istighraq. Berarti termasuk dirinya malaikat-malaikat yang tinggi-tinggi. Lamun mah karena Nabi Adam ieu mulia atuh keur naon dipiwara? Sujud ka Nabi Adam. Wala qila bi tafriqi bainahu wa baina ghairihi minal anbiya alaihi wassalatu wassalam. Sedangkan khususan di Nabi Adam teh ilmu apa? Sedangkan ilmu ieu ilmu khusus, ilmu kanabian begitu. Jadi teh aya perbedaan nalika urang ngobrolkeun Nabi, boh Nabi Adam antara nabi anu nu ranking. Nu rankingnya lebih bawah dari itu. Ya, Nabi Adam kan terdapat ulul azminya. Termasuk. Ya. Nah, Nabi Adam termasuk ulul azmi. Ya. Nabi nu ngarasaan surga. Nabi nu ngarasaan surga itu Nabi Adam. Ya. Dan Nabi Adam itu dipiwaran Allah lungsur ke alam dunia itu memakai alasan dengan alasan. Kaharti banyak. Jadi orang jadi Nabi Adam gitu. Mun urang jadi Nabi Adam terus dipiwaran ke alam dunia karena salah urang. Pan kaharti oge. Bedanya di sini Ali ditaruh. Kapan Nabi Adam diturunkan ke dunia? Jawabannya nanti azali. Azali ke situ turun. Cuman kan kangen Nabi Adamnya secara psikologis mungkin ya Allah alam itu karaos kan lebih muda. Nah coba Nabi Ibrahim ayeuna dipiwaran bencit anakna tanpa alasan. Mun anakna mabok, zina, maehan, tita dipaehan, pugu. Ini mah anak teunahakeun nya beudang nungguan tahun-tahun. Soleh deui. Piwaran deui. Ah, geus lah. Panuduhkeun kumaha Nabi Ibrahim itu luar biasa gitu. Ini mau bojong dari piwaran dipijieun enggak. Ya, mana pasir lokal. Ada sebagainya. La ibadatan. Walam yakun Adam afdal minhum lama umiru bisujudi lahu li anna Allah subhanahu wa ta'ala hakimun. Wal hakimu la yamurul afdal bi khidmatil mafdul wala qala bi tafriqi bainahu wa bainal minal anbiya alaihi salatu wassalam. Qala Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari wal khilafu fi tafdilil anbiya 'ala al malaikati wa aksuhu inna ma huwa fil malaikatil ulwiyyah la fis sufliyah idza khilafa fi tafdilil anbiya 'alaihi. Malaikat-malaikat sufli, malaikat-malaikat bawah bukan dimaksudnya bawahan derajat Nabi bawah dari bumi. Sareng para nabi, itu sudah. Para nabi itu lebih rendah. Adapun nabi nu paling handap sareng ruasa ul malaikah aya khilaf. Aya menyebutkeun nabi ieu langkung mulia daripada malaikat, itu ya malaikat nabi. Tapi jika nama sulap salib tadi nu kapaham ku abdi mah kitu nya jigana sulap salib tuh. Di antara jadi itu mutlak. Mun urang ngobrolkeun itlaq kitu nya, mun urang ngobrolkeun secara mutlak ijmali gitu. Mun urang ngobrol secara ijmali ya sudah. Nabi Muhammad adalah, kemudian para rasul, kemudian para nabi, kemudian para malaikat. Urang ngobrol ijmali. Mun ngomong ke tafsir mungkin wae yang malaikat itu anu plung di luhur nabi begitu. Jika nama 100 gitu karena eta langkung nya teu boga dari logis sih kan. Misalkan yang malaikat
Malaikat tidak jawab salaman jadi aja si Abdul Qadir itu punya kada Abdul Qadir. Oh itu jangan aja. Jadi aya derajat lah. Wallahu a'lam. Kita mah pakai feeling saja. Ngobrol ulama panjang gitu. Nah kemudian malaikat itu sendiri apa? Palamun kemarin cek ahli kalam malaikat itu apa? Cek palasifah jeung asyadi Imam Ghazali. Malaikat itu apa? Mujarradat kan? Nah, lamun mayoritas ulama nyebatkeun teh jisim latif anu bangsa cahaya yang dia mampu untuk berubah bentuk. Yang sempurna pada ilmunya sama malaikat gitu nya kan sama malaikat sempurna di ilmuna jeung kawasa digawe pagawe-pagawe anu berat. Wah, malaikat ngapalikeun lembur wae bisa usikeun jangan-jangan asa lembur dibalik. Orang ngapalikeun martabak wae ribu ya. Martabak balik tutup. Malaikat ngapalikeun lembur saya bos balik. Nah, eta sya'nuhu at-ta'atu anu mana kebiasaan malaikat itu naon atuh nature nanya. Alami sifat alamiah itu taat. Ari iblis sifat alamiah naon? Bangkang. Lebihkan ke ibadahan lagi bari gabangkang, ibadah lagi bari sombong sih. Ari jelema sifat alamiah naon? Pohoan. Sifat alamiah jelema mah pohoan. Jadi dari nyieun salah teh lain ku sama hayang-hayang teh nyieun salah. Gila. Ala lupa. Aya kasieun mah aya. Aya kasieun kan sok poho. Poho itu neraka poho itu. Goblok. Wa hum Rasulullah taala fi anbiya'ihi alaihi wassalatu wassalam tuh, dan mereka itu adalah utusan-utusan Allah kepada para nabi. Tapi wa maskanuha as-samawati, dan tempat tinggalnya itu langit-langit. Dan mereka itu sebagai pembawa amanah bagi wahyunya Allah Subhanahu wa taala. Tidak disifati laki-laki, tidak disifati juga perempuan. Maka laki-laki perempuan dia ti Allah dicalkeun maksudnya. Allah bukan laki-laki bukan perempuan. Wis itu pantes ngobrol kayak begini. Lamun ngobrol kitu mah malaikat ge selain laki geus lain awewe. Li'annahu lam yadulla alaihi aqlun wa lam yarid bihi naqlun. Kenapa kok tidak disifati dengan kelalakian dan dengan ya, karena akal itu bisa nepi dalil teu aya dugi begitu, dalil sami teu aya dugi, akal itu biasa dugi. Itu naon sih? Oleh secara akal itu mungkin teu laki. Mungkin lah secara akal mungkin teu aklan mungkin ya. Mungkin. Ya kecuali lah misalkan orang di awal kayaknya disebutkan dari kalalakian teh khususiatul hayawan. Untuk awal khosna hayawan ya biasa orang nyebutkan begitu. Dan ayat nunggal itikad bahwa mereka itu adalah anak-anak perempuannya Allah. Itu batin. Siapa ini? Punya itu seperti ini. Nah, para penyembah patung-patung. Tadi teh apa? Karena ayat piramida teh apa? Ayat piramida kesucian. Ada piramida ketuhanan. Piramida ketuhanan ini sebetulnya seperti itu. Nah, yuk kieu nya maksudnya teh. Alhamdulillah orang umat Nabi Muhammad SAW itu subhanallah Allah dijaga, tina bahasa wae dijaga. Urang kan karena jenis makhluk itu urang gaduh namina malaikat. Namina malaikat. Mufrota malak. Lamun orang-orang Yahudi, orang-orang Yunani kabubur, teu gaduh bahasa teu maranehna teh, mata disebut teh sami kesucian begitu. Divinity. Jadi nyebut teh Tuhan sami. Ya, Tuhan yang satu dan Tuhan yang banyak. Ada the God dan gods begitu. Tuhan yang satu dan Tuhan yang banyak. Tuhan yang banyak ieu nu ceuk urang mah mungkin
Eta teh malaikat itu nama teu aya konsep ini Tuhan satu, Tuhan Bapa, nah Tuhan Anak kan teu aya konsep itu di mana karena memang itu batil. Itu jelas batil karena lamun misalkan ieu sajenis begitu kan berarti aya takhusus, aya takhusus pasti hadis begitu kan. Karena kudu aya tasawuf dan lain sebagainya. Ala kulli halin. Eta lah naon? Malaikatnya. Adapun jin itu apa? Jisim, anulatif, hawaiyah, maksud udara. Bukan? Iya, maksud udara. Ya, makasih udah anu tarif sih ya. Hawaiyah pun syafafatun mukifatul qawa. Maksudnya naon? Maksudnya lembut lemes. Lemes, mata bisa tembus. No, tembok. Nah, bisa tembus tembok, bisa tembus lawan patah itu nya. Terus tapi menyuruh kok bisa jelema kasurupan ku jin tuh kumaha carana nya? Ya mana rek kumaha maksudna kumaha? Eta konsep kasurupan teh bisa nyapan lamun dina film-film kan merasuk. Hulul. Lo masuk. Itu gitu, lain jin Power Ranger. Masuk terus dilempet di jero nang daligeun ada Power Ranger itu lain. Lain jin. Tatasya kalau bi askali mukhtalifatin dia pun sama berubah bentuk dengan bentuk-bentuk yang berbeda. Dan bisa nampak perbuatan-perbuatan yang mencengangkan. Oh, bisa ngapung. Kayak jin itu bisa. Ya, tapi kan orang hafal sadari Allah gitu ya. Itu kasab saha jin. Maka disebutkan aya nu mukmin, aya nu kafir, aya nu taat, aya nu maksiat. Sedangkan setan ajsamun nu nariyatun sya'nuha ilqaun nas fil fasadi wal ghawaya bitadhkiri asbabil ma'asi wal ladati wa insa'i manafi'i ta'ati wa ma asbahadani. Adapun setan itu jisim-jisim anu nuronia. Jadi setan teh di dieu berarti zatnya. Ya. Nariyah, ajsamun nariyah. Dia jisim-jisim bangsa seuneu. Ajsamun nariyatun. Jisim bangsa seuneu. Naon gawena teh membisiki manusia dina fasad jeung kesesatan. Dengan menyebutkan sebab-sebab maksiat dan sebab-sebab kelezatan. Setan. Masuk. Mumpung hujan. Itu karujak teh. Lubang bidis. Itu kan lazat-lazat itu setan. Tapi kelezatan anu aya maksiat. Namun kelezatan teu aya maksiatna bukan syaitan. Jadi lamun ieu membisiki titah ngabaso, lamun titah ngabaso teh eueuh duitna, hege bisiki deui nyokot tina cikolot. Tuh nyokot tina cisi emak, eta setan. Lamun saukur titah ngabaso hungkul, itu tabiat saja syahwat. Syahwat. Waladat. Kalau setan kala wa insa imanafi'it ta'at. Manafi'it ta'at jeung ngagorengkeun manfaat-manfaat ketaatan. Taat benar, dicicil. Tapi setan gitu kan. No loba deui. Ngeunahna pahalana dicicil di akhirat. Mun ayeuna we dugu-dugu heula lah. Naon taat oge can karuhan ditarima. Mending nu ayeuna we pasti-pasti aja. Eta nu kitu teh saha? Setan. Apa bahasa iki sama-sama. Wa tashaqqulul malaika wal jinnu wasyayatin imma tabi'un li iradatihi bi fi'lihi subhanahu wa imma an asma'in 'allamaha lahu bi wasitatin auduna. Ayeuna malaikat, jin, setan, mereka kan bisa berubah bentuk, Pak. Apakah mereka ini punya iradah? Malaikat kan ada iradah tuh.
Iya, irodah hadisah. Maksudnya gaduh kasar gitu dah si malaikat. Ayah bang, ayah memang. Ayah. Jadi malaikat itu sami ayah kasab juga orang. Kan? Nature-nya taat. Nature-nya taat. Tapi ya ayah we gertak mah begitu. Nah, akhirnya naunya. Akhirnya rek maca takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Belum saya tahu, sudah tahu. Tak eta atau berubah bentuknya lagi dengan kertas begitu. Ku malaikat Jibril misalnya, malaikat Jibril kan masyhur ya berubah jadi manusia. Dongkap ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dongkap ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya jika malaikat Jibril ngajarkeun Islam gitu. Kayak kertas cuman mereka tahu kita ilham ya Allah Subhanahu wa taala dengan taat. Jadi mual matak menurut orang malah lamun diberi kekuatan jika gitunya rumah-rumah non bentuk bahaya ayah awet dulu saya masuk restoran jadi jadi kursi kursi ada duduk di sini dong apa jadi kursi aduh memang bahaya orang jadi itu maksiat begitu. Lagi rumah jadi kursi bisa rumah ada kemebel itu di bawah lagi sering pakai. Jadi iman tabi uli irodati bifi'lihi anger tapi jadi nama bifi'lihi subhanahu wa ta'ala kepada meladana Allah subhanahu wa ta'ala wa imma an asma'in alama halahu atanapi ku asma nuku Allah subhanahu wa ta'ala diajarkan. Ya, jadi macam-macam mantra heula tuh. Si jinnya si jin rakawa bentuk teh aya mantra nu teh aya sakolana. Ya abdi kata sepuping duka bener duka teh ya cenah jin itu lamun manehana masih kada diajar. Oh iya diajar. Ayo diajarna. Saya diajar. Itu kan rumahna pasti jadi satu-satu anu. Ya jadi orai begitu. Kan beginner kan tuh mati hesa jadi orai. Nah harus kuat. Karipleng gitu. Malahan mah lu lawan sok aya bahasa ge mun manggih orang itu lumpangna teh lempeng eta jin. Pancen profesional. Kan masih ada ari awak geus orai ari lempeng juga jin kan embong. Acan lawan sok profesional tuh. Instruksiun beda. Untung lu baju lah. Orai lawan lempeng lempeng. Ah, gitu. Bahaya. Kemana lawan? Ayo orang blok wong jika ada lapor geus jago bakal lewat. Geus jago mah biasa. Geus jago. Orang. Hah? Ada jin. Begini. Orang itu jin. Begini. Lah lamun misalkan geus rada jago, itu kan rumahnya jadi kucing hidung, moles. Biasanya kan begitu, anjing hidung melas begitu biasanya. Ini uji ada guys jago banget itu jadi jelema. Jadi jelema. Ngan jadi jelema itu bisa mulus pada. Banget nanti itu bisa mulus lah hese. Kayak mulus. Jadi nanti meureun rata. Berarti pernah dinalata mah. Rata yang pengambulan. Jago-jago lah. Rata gitu. Boleh mun jago-jago mah juga guys. Bisa juga menyerupai. Bulan murid. Oh ini. Jadi disingsil aku setan itu sieun. Tirakat tertarik. Entar imam diwasitotin au duna. Imam dengan wasit atau tanpa wasit. Adalah ngobrol saha? Wa fi hadis Ibnu Umar anna Allah Ta'ala jazza'al malaikata wal insa wal jinna 'asharata ajza'in tis'atu ajza'in minhum al malaika wa juz'un wahidun al jinnu wal insu wa jazza'al malaika 'asharata ajza'in tis'atu ajza'in minha al qurubiyun alladziina yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun wa juz'un wahidun li risalatihi wa li khazainihi wa li khazainihi wa ma yasha'u min amrihi thumma jazza'al insana wal jinna 'asharata ajza'in
Fajuzun wahidun al-insu wal jinnu tis'atu ajza'in fala yuladu minal insi waladun illa wulida minal jinni tis'atun wa jazza al-insa asharata ajza'in tis'atun minhum ya'juj wa ma'juj wa juz'un wahidun sa'irun nas. Taya mah aya hadisnya ti Ibnu Umar ngeunaan apa? Perbandingan populasi malaikat dan jin. Dan perbandingan populasi jin dan manusia begitu. Jadi ieu teh kumaha sih naonna? Bandingan nyalah nulangkung jelas ya, nulangkung jelas maka dina tafsir Al-Munir kemarin ya, bahwa ieu teh jin sareng manusia. Ya, jin itu 10 kali lipat daripada manusia. Di lima ayat secara sorry, jadi tidak ada manusia dilahirkan satu kecuali jin lahir 10 gitu. Jadi hiji banding 10. Maka teras-teras cik kira-kira ada ya malaikat bumi jeung malaikat nu ngajaga pare. Parenya kan seueurnya. Bayangkan pare itu tina hiji tangkal aya nu luar, tiap-tiap butir lagi aya nu luar. Mata kata lamun urang daharnya tuluy ngesa ti urang eta karunya malaikat teu ini itu. Nu uang rewe nu bikin ka di dahar, bikin ka beak naonna. Tugas karunya tuh ayo dahar. Aya gara-gara reban tugas, aya gara-gara ka Allah tuh. Mau sudah kalau aya gara-garanya non. Wallah alam cuma nya jiga mah. Jiga mah hayang geus sih. Karunya urang teh non. Dia tetap ke otak bebaskanlah tugas-tugas para malaikat itu supaya bisa kembali ke habitat yang lebih layak. Tapi dari malaikat pada neraka ke habitat aja ada ditugaskan ada dirinya banyak. Jika malaikat malaikat Malik ya. Bukan. Maliknya. Punya Malik. Malaikat Malik itu di neraka ge enjoy ya. Tapi malaikat ditugaskan ngajaga remehnya juga enjoy ya begitu. Ya, cuman tadi hiji banding 10 tajin sareng manusia teh. Kalau mun langsung nya teh hewan di dieu mah. Kalau misalkan orang ngobrolkeun jin dan malaikat jelas teh malaikat. Ngan malaikat teh kan aya bagian-bagianna begitu. Lah ieu bagian-bagianna malaikat teh lebih atas, lebih tinggi, lebih banyak lagi. Kan mun di manusia namanya nu mulia teh beuki saeutik. Ya, ke perbandingan manusia saur-saur Ibnu Umar bari dia manusia oge wajazza al-insa asyarata ajzain manusia ge dibagi 10. Tis'atun minhum ya'juj wa ma'juj salapana ya'juj ma'juj. Hiji bagianna manusia normal. Jadi kan ya'juj ma'juj kan banyak man hiji banding salapan. Saha itlaq lah kita saha. Nah, eta. Jadi lamun ngobrol dengan malaikat lebih tinggi itu malaikatnya lebih banyak lagi. Allahu a'lam bishawab. Pertama sampai cuk. Komen Nabi Nuh tentang waktu Isra Mi'raj itu teman-teman. Kumaha cari wasil Nabi Nuh. Nabi Nuh waktu Nabi Isra Mi'raj tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh kan dia itu oh teu pernah. Orang Nabi Nuh asal adanya waktu Mi'raj santai nu masyhur itu kan teman sama Nabi Adam, sama Nabi Yahya, sama Nabi Isa, sama Nabi Idris, sama Nabi Yusuf, sama Nabi Musa, sama Nabi Ibrahim. Nu kisah masyhurna nya arisan nyatana mah wallahu a'lam. Nah, tebang sareng Nabi Nuh eta Nabi mau upami ngobrolkeun Rasulullah satos lungsurna itu pan imaman salat di Baitul Maqdis. Nah, imaman salat di imaman sadayana Nabi, imaman sadayana Rasul. Mungkin pernah di Allah a'lam. Dan kisahna dudugi ka urang secara tafsir kali. Pan lamun salat itu kan ngobrol begitu nya. Sampaikan kaya kisah sareng Nabi Nuh itu tedugi ya. Allah a'lam. Ready? Ya, pemerintah ya orang mengucapkan sekedua sesial doa mudah-mudahan orang sudah bertutur Allah Subhanahu Wa Taala. Orang tutup sesi ini kuasa adalah alhamdulillah. Bangga tadi.
Penting dulu.